Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak anu balageur, anu palinter, kumaha wartosna dinten ieu? Pamugi aya dina kasehatan sadayana. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Anak-anak anu balageur anu palinter, pendak deui sareng Bapa dina pangajaran bahasa Sunda anu materina panginten ngeunaan biografi. Untuk itu, mari kita mulai pembelajaran kita hari ini dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Itu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Urang kawitan materi ayeuna nyaeta tentang biografi. Naon hartina biografi teh? Biografi nyaeta karangan anu ngeunaan sejarah hirup atawa pedaran ngeunaan kahirupan hiji jalma ti mimiti dilahirkeun tepi ka kolot, malah tepi ka mangsa eta jalma tilar dunya. Apa maksudnya? Sebuah karangan yang berkenaan dengan sejarah hidup atau berkenaan dengan kehidupan seseorang dari mulai dilahirkan sampai dengan tua, bahkan sampai dengan seseorang itu meninggal dunia. Kemudian anak-anak yang soleh dan soleha, untuk membuat sebuah ringkasan biografi yang perlu diperhatikan adalah identitasna, pengalaman diajar atau sakolana, jabatan atau pagaweanana, hasil karyana, keunggulan dina karyana, jeung nu terakhir pangajen anu kungsi ditarimana. Itulah salah satu membuat sebuah ringkasan biografi yang perlu diperhatikan. Jadi mulai identitasnya, pengalamannya, sekolahnya di mana, jabatannya, kemudian hasil karyanya, kemudian keunggulan dari sebuah karyanya, dan penghargaan yang sudah diterimanya. Saterasna sok ku hidep regepkeun pedaran biografi Asep Sunandar Sunarya anu aya dina halaman 45. Silakan kalian simak, baca dengan baik, kemudian kalian tulis tentang biografi Asep Sunandar Sunarya. Mudah-mudahan kalian bisa menyimak dengan baik dan menjawab tentang biografi Asep Sunandar Sunarya dengan baik. Anak-anak yang soleh dan soleha, saterasna urang nyaritakeun kalimah pagawean. Naon anu dimaksud kalimah pagawean? Kalimah pagawean nyaeta kalimah anu caritaanana mangrupa kecap pagawean. Jadi kalimah pagawean yaitu kalimat yang ceritanya berupa kata pekerjaan. Untuk lebih jelasnya coba akan kita lihat contohnya ya. Contohna nyaeta pun bapak maos koran. Kalau diartikan bapak sedang membaca koran. Pun bapak itu adalah jejer. Jejer artinya subjek. Maos adalah caritaan atau kalimat pekerjaannya atau kalimah pagaweannya. Koran adalah objeknya. Jadi yang menjadi contoh kalimah pagawean adalah maos atau yang disebut kalimah caritaan. Jadi bapak sedang membaca koran. Yang dikerjakan atau yang sedang dilakukan oleh bapak adalah membaca. Membaca apa? Membaca koran. Jadi anak-anak yang soleh dan soleha, inilah salah satu contoh kalimah pagawean. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semoga pembelajaran kita hari ini mendapatkan keberkahan dan kemanfaatan ilmu. Kita cukupkan materi pembelajaran bahasa Sunda hari ini. Mari kita tutup dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.